ورسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Lalu kita masuk menjadi puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kesempatan mulia ini ulah tiasa akan kepada sampai kita gerak masuklah hadir di majelis panitia dengan kaya sehat walafiat. Mugi Allah ingin ganjaran di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pahala lipat-lipat. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada manfaat dunia serta manfaat di akhirat. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan lahir serta kesehatan batin, sehingga biasa melaksanakan ibadah Allah Subhanahu wa Ta'ala sadaya beragam dan takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampil segala salah kekurangan di luar boleh ibadah digampil diberi Allah. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala rasa diri keluarga kampung negara kita sadaya baca baladi kita sadaya baca bencana sadaya beriktikari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan anak cucu orang sadaya darinya seluruh solidat anak takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala nabi karena sadaya apa ibadah bulan ngahampura karena sadaya bertobat ibadah bulan ngahampura karena sadaya indung sama bulan ngahampura sadaya bertobat dulu lagi agama. Mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan satu mahadauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik li ummati fi wujuhiha Gusti paparan bapak-bapak kaulah dina wa qasdi inna amin ya rabbal alamin. Ulang hidup di alam dunia mualami hidup di alam dunia sekedar kumpul hanya sekejap mata saja. Hidup di alam dunia dengan kurang mampir kumpul ayat pambalikan abadi ke yaumil akhir. Kupinguna kurang tidak nyiapkan diri kita. Dunia adalah tempat kita bercocok tanam yang nanti pamernya adalah di yaumil akhir. Dunia mazra'atul ulang-ulang berwakos yang singkat dia dina hari ke hari teras ulang meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedekat kurangnya eta amalan-amalan kebajikan sebab amalan kebajikan mana amalan ahadek mana anu bakal nyelametkeun urang in selamat dina siksaan di akhirat. Urang teu apa amalan anu mana anu bakalan nyelametkeun urang tina neraka anu mana anu bakalan urang ngagiring ya amalan anu ngagiring kana surga urang itu apa maka ulah dipepekeun kana amalan anu hade sok sanaos eta alit di mana urang apa aya
dulu sikit. Jangan-jangan ya mengambil duit di jalan itulah yang menyelamatkan kita nanti di yaumil akhir. Amalan-amalan hati itu yang ditingkatkan. Amalan-amalan kumaha tangkosna amalan-amalan anu ngarepkeun ridona Allah Subhanahu wa taala. Para ibu umat sadayana, amalan anu urang dilaksanakeun nyaeta ngan ngarepkeun kana ridona Allah Subhanahu wa taala eta bakal nyelametkeun di dunia komode di akhir. Urang tenan tawasul kana amalan-amalan hati anu dilaksanakeun ku urang. Dina riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadisna zaman Bani Israil ayat ilu lalaki anu terperangkap dina lebet kunaon makanya terperangkap dina lebet gua ulah antara berteduh ketika hujan turun. Udah ayeuna ya hujan. Nek neangan panggilan di mana? Da eta mah hirup. Di tempona aya buha akhirna mah naon tah? Berteduh di sini supaya teu hujan. Tiba-tiba aya batu agung bungsur nutupan kana eta patuh buha. Didorong di luar, karena didorong terus itu tergoyang-goyang kaca, nutupan. Bayangkan di jero, iluan, lalaki unggul di, begitu poek tuh kira-kira. Poek malah yang buat di jero malah yang listrik, komodi mau maliwin nama ayah. Poek mau klaim di jero bunga, didorong ke keluarga. Cek saurang kieu coba diingat-ingat buaya amalan urang anu dilaksanakeun ku urang karena Allah Subhanahu wa taala sugan ku amalan eta tiasa bukakeun batu eta anu nutupan kana ruh tadi. Akhirna salah saurang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, Gusti abdi teh kabungkurna kantos mikanya akan jadi indung jeung bapak kuring teh tos sepuh pisan ketiasa ka mana kan saukur aya di mana di kamar we ya ulem itu kan Gusti abdi teh pengembala di mana-mana beres ya ngembalakeun kana hewan-hewan ternak begitu uwihna disebut eta hewan aya anu diperah susuna dipasikeun susunya dipasikeun ka saha ka indung jeung itu mah udah poe pagawean abdi Gusti abdi mah ikhlas karena Allah ngan dina hiji waktu ya tergembala eta binatang ternak jauh bisa uwihna teh kasar benar. Begitu ikan bumi, eta hewan-hewan dilebetkeun kana kandang indung jeung bapana tos pulang. Sudah di geus ya ibu dan bapaknya sudah tidur. Waduh, bagaimana ini? Ketika ingin diberikan ibu bapaknya sudah tidur. Tos pulang. Badai dibuahkeun teman-teman. Alin ngaganggu indung jeung bapana dipasikeun di antosan pisonten kene padahal mah urang kali abdi itu hayangeun kana eta dari susu geus hayangeun meunang merah teh bari jeung ngagabruk kana sampean bari jeung narik-narik bapak abdi haus jeung lapar abdi mah teu lantun masih hancai susu eta satu acara dileut ku janten indung jeung bapak di angkosan dugi ka wengi dugi ka enjing deui akhirna bubar uleuna begitu tos bubar uleuna kelas sampai dipasikeun eta si susu tadi
tos dipasikeun ka bapak jeung ibuna, ka karat dipasikeun ka saha? Ka keluargana, ka anakna, ka keluargana di dahar barangnya di hidung barang-barang. Saur eta lalaki teh du Gusti lamun teh mah ieu amalan anu ditampi ku anjeun Gusti bukakeun ieu batu anu nutupan kana lawang buha. Tiba-tiba lerek kue buka. Tapi bukana kan kata saeutik teu bisa kaluar. Dicoba kitu-kitu teu bisa kena wae kan bukana kata saeutik. Tapi lumayan teu. Jadi teu ya. Jadi aya cahaya asup lumayan ieu. Sok anu saurang deui ngadoa. Bari khusyuk munajat ka Allah. Duh Gusti, abdi teh kapungkur keur moga bogoh ka hiji awewe anu gulis pisan. Eta awewe teh masih ge dulur anak mamang geulis. Ya. Kuring itu digoda we terus supaya diajak berbuat mesum. Alhamdulillah nah hari tata kan aya hidayah terus digoda. Eta awewe masihan salah sok naon lamun aya di kuring mah siap we duit 100 dinar. Budak 100 dinar berarti tahun ayeuna ada pelantaran boga kahai kan aya pas ditulung akhirna mau gawe kan itu neangan duit kan itu ka dieuna ayeuna nepikeun ka kenging atau 100 dinar tadi pasikeun ka eta we tah ieu dosa dina ayeuna kudu daek ka kuring. Begitu rek ngalaksanakeun perbuatan anu diharamkeun ku Allah, perbuatan zina, tiba-tiba eta awe ngomong ya hamba Allah ulah nepikeun ka mukakeun kunci lamun can waktuna. Eta lalaki gorecat lalu muncat ya. Lamun dicari dicalanaan deui ya abdi teh ya Allah ieu teh perbuatan dosa. Terjadi melaksanakan perbuatan zina anu diharamkeun ku Allah teh. Terjadi sieun ka Gusti Allah. Saur eta pemuda, ya Allah, upami ieu amalan ditampi ku anjeun ya Allah, pamungkakeun batu anu nutupan kana lawang buha. Tiba-tiba bukan teu? Buka, cerewet dibuka. Tapi bukana teu bisa keneh kaluar di luarana. Tina eta pintu buha tadi teu bisa masih keneh. Tapi rada lumayan, rada caangan deui wae. Tinggal buka tilu. Terakhir kan eta aya sebelah jalmi. Tilu nu terakhir. Duh Gusti, abdi teh kapungkurna teh petani anu seueur buruhna. Seueur buruh anu damel di abdi. Setiap anu damel dipasihan buruhna tah ieu. Ya, tiba-tiba aya saurang anu nyanda kana buruhna ka buruh. Ini buka ka mata kan eta duit teh disimpen ku abdi teh. Disimpan masih kebiasaan ayah wae datang-datang eta jelema kamana laguna gajian kalakan teu aya akhirna mah eta duit dibalanjakeun kana hewan ternak. Tina 2 jadi 4 jadi 8 jadi 16 terus dipikeun ka ribuan eta jumlah hewan ternakna di urusan ku pengembala. Kebawa itu hewan tiba-tiba datang guru anu can sempat dibere upahna datang nagih Pak abdi teh kapungkur anu damel teh di dieu abdi emot can dipasihan guru ku bapak ka guru abdi indit. Oh gitunya di teana dibaheut ka mana wae atuh hayang tadi burungna ka dieu ditinggalikeun hewan ternak anu sakitu sukurna tadi tah eta kop jam maneh kabeh. Tah jeung penggembala cokotnya cek urang mah ulah heuleuy atuh mana gaji abdi teu seueur dan saketik nah hasil kerena menlupakan ieu cenah gaji anjeunna terus dipeserkeun hewan ka dieu ya tah ieu tos
berkembang biak dengan hewan berkembang biak tuh yang mana duh Gusti upami amalan ditampi ku anjeun Gusti bukakeun ieu batu anu nutupan kana lah tiba-tiba eta batu geser kabeh nuturun deui nutupan kana lah akhirna nu ti luar kaluar. Para ibu umat sadaya, janten amalan-amalan anu dilaksanakeun ku urang anu semata-mata ngarep ridho Allah teh tiasa nulungan urang. Ulah-ulah di akhirat di dunia oge tiasa nulungan urang. Tapi mana urang kaya kaserepek, urang inget-inget amalan anu bener-bener urang ikhlas karena Allah. Ya Allah, pada hari ini saya sedang mengalami kesulitan ya Allah. Andaikan pada saat dulu saya pernah menyantuni anak yatim dan saya ikhlas, tidak ada yang melihat ya Allah kecuali Engkau yang maha melihat ya Allah. Aku ikhlas lakukan itu karena ya Allah, kalau kemudian ya santunan ini Engkau terima ya Allah, dan karena urusan ini ya Allah, selesaikanlah urusan ini ya Allah. Insya Allah ini pasti kemudahan Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi amalan orang bisa nyelametkeun urang boh di dunia komo deui di akhirat. Di akhirat takay nama urang kudu ningkatkeun amalan-amalan. Jangan urang pilih amalan nu gede urang teu bisa, amalan leutik amalan yang kecil yang mungkin ini yang akan bisa menyelamatkan seseorang. Ya, apa saja yang bisa kita lakukan? Sedekah yang kita lakukan bisa ya, bukan hanya ketika kita dalam keadaan senang. Ya. Ayeuna urang terboga oke belajar saja. Ya. Di gireun urang aya majelis aya masjid, aya mushola, aya baca yasinan bukan malam Jumat. Kumpul-kumpul bapak-bapak, remaja, ibu-ibu didinya. Urang mau sampul di kudu urang pasikeun ka mana? Ka masjid, ka majelis, ka mushola tadi. Ulu sampul teu sabaraha, tetapi urang ikhlas ngalaksanakeun. Malam Jumat hareup deui aya kopi bikeun. Malam Jumat hareup deui aya hui bikeun. Malam Jumat deui karipuna aya bolu bikeun. Setiap malam Jumat urang mah kira-kira mahal mana eta? Itu mahal ya, saayana kemampuan urang, sa amalan eta bisa nyelametkeun urang di dunia oke di. Para ibu sadaya, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, saha eta sih? Incuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain sareng pamanna Abdullah bin Ja'far dina hiji waktos berangkat umrah haji di Madinah bade berangkat ka Makkah. Bade berangkat ka Makkah. Saha tadi teh? Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Abdullah bin Ja'far berangkat. Kira-kira ontana sabaraha eta? Tiluan make onta. Jadi ontana sabaraha? Opat, hiji deui barang-barang anu dibawa. Make onta anu hiji nyaeta bawa perbekalan. Jadi ontana aya berapa? Aya opat. Tilu dipake ku Hasan Husain jeung Abdullah bin Ja'far, hiji make naon? Dipake yang barang-barang perbekalan. Dari dinya aya segala macam lah yang di jalan. Aya China, aya naon segala macam. Ya. Ketika perjalanan belum sampai ke Mekah, tiba-tiba onta anu bawa perbekalan leungit. Tingka mana? Leungit eta. Mana eta? Akhirna kumaha ieu? Urang lanjutkeun perjalanan. Da ieu mah tanggung, urang mah niat rek munggah haji. Berangkat di luar bari jeung teu mawa bekal. Berangkat, begitu berangkat kira-kira lapar anak teh di jalan. Lapar. Aduh, geus lapar kieu. Mana perbekalan leungit, ka mana si onta kalaka indit di kamar. Akhirna mah kapendak jeung hiji bumi anu
sederhana dihuni oleh seorang nenek-nenek yang sudah sepuh. Oh, nenek sepuh ya. Nenek-nenek yang sudah sepuh ya. Nenek-nenek tolong lah. Ya. Datang di luar anak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nenek, saya ini kami bertiga mau berangkat melaksanakan ibadah haji, tapi kelaparan, kehausan. Boleh nggak saya minta minum aja supaya nggak terlalu haus banget? Ayo kembali nama minum tadi. Kan sini dia juga ya. Ya. Oh itu sudah ayah. Di pikiran di mana yang meletik? So kata ya, susu dari perah beda. Meletik susu dari perah pakai susu letik apa itu coba kira-kira? Letiknya. Katakan pakai gelas letik dihidup di luar tanah, ya meletik, peok segala, ya kemudian dihidupkan ke kaki luar. Masih kene harus komodi lapar lah. Jadi kami di bertiga lapar, lu bingung nih. Rek merenal geus gitu, nama sampai dikunci wae. Ayeuna sampai letik teh ya, hiji-hijina di mah eta akhirna dipencit belum salah saudara dikunci. Dia nenek yang masak, dimasak ke dapur. Begitu dipasak tuh disuguhkeun. Wah, tuang lahap lapar atudanya kira-kira kabayan ini ukuran dahana menilah api kan. Begitu terus beres ya, nggak ada sontek pamitan berangkat dari mana? Ke Makkah dan ibadah haji. Perjalanan bayangkan di Madinah ke Makkah hampir 500 kiloan. Di perjalanan nggak ada rest area, nggak ada tempat-tempat yang buat mampir, ya. Semuanya adalah gurun Sahara, ya. Padang pasir tandus, ya, kebayang berjalan deh. Begitu sana salatan, tiba-tiba salah kira nenek berarti salah. Aki-aki itu, kata salah kira nenek datang. Nah, dicari ke, ya, aki-aki ke sekolah, dicari ke, ya, ku nenek-nenek nomor sekolah, ya, aki-aki anu sekolah lagi dicari ke, aki. Tadi teh ayah tamu datang ka dieu, ayah tamu datang ka dieu. Tadi teh haus di BTW, nya ku dai susu mek tadi. Meski lapar atau saya ternyata mereka sasada dikunci. Kira-kira aki-aki nu sekolah tadi ngambek apa teu? Ngambek. Mana ini? Make yang dipikeun ka batur. Maka kita jelema teu waduh saha eta ini dasar salat ke salat hanya ris akhirnya ngambek tapi lami-lami sah Islam kumaha deui ya mau bisa datang deui tapi itu beres lah di luarana Sayyidina Hasan Sayyidina Husain Abdullah bin Ja'far ngalaksanakeun ibadah haji uih deui ka Madinah tos lami lami. Suasana pada saat itu si kakek dan si nenek mulai ribut. Tidak ada penghasilan, tidak apa. Akhirnya inilah dia berangkat ke kota. Nah, kemana? Ke Madinah. Begitu berangkat ke Madinah, kalau pada malam akhir ya ke ayah sanes. Jadi serabutannya jadi pemburu nama menadu duit yang pencaharian sehari-hari. Begitu tiba-tiba Sayyidina Hasan ningali ayat ini terkorak-korek kayaknya kenal ini sini masih kenal sama saya hilap deh baru sekolah saya salah abdi betul kabubur abdi bunga haji ya kehausan yang kalaparan nenek cai ya susu di kunci itu supaya itu oh ya jangan etanya akhir nama eta nenek bicara ke mana? Kabubina Sayyidina Hasan disuguhkan segala macam. Maka begitu uihna nenek abdi mah teu sama si anaon-naon ka nenek. Kan ieu dipasihan we ka nenek hadiah di abdi nyaeta 1000 ekor kambing. Seberapa? 1000 ekor kambing. Beunghar teu? Iji kami kayak ini barang diberi
Yang iya duit maka 1.000 dinar. Masya Allah. Berapa juta itu kayak nggak ada. Ya, nampi lagi bagi gitu beta. Bener. Kaget. Ya. Tapi di pasihan, ya, sebelum nenek pulang, kita mampir dulu ke adik saya yang namanya Husein. Mampirlah ke tempatnya Sayyidina Husein. Disampaikan ini nenek yang menolong kita di subuhan riwayat. Kemudian begitu pulang Sayyidina Husein nanya ke Sayyidina Hasan, "Pak, hari ini beres naon je kan ini?" Ya beres sabaraha? 1.000 ekor kambing jeung 1.000 di guring moal ere. Kumpulin rek gimana? 1.000 ekor kambing jeung 1.000 dinasi. Jadi berapa? 2.000 ekor kambing jeung 2.000 di dinar. Oh, bagi gumpul riwayat. Ya. Begitu rek pamit, kemudian ayeuna urang ka mamang kuring we nu kamari ngiringnya. Ya tahu dulu deh. Kuping di kadinya. Di subuhan deui wae. Aku jadi gendut nenek. Di subuhan wae atuh, di subuhan. Tangis gitu rek balik ke sami naroskeun ta Sayyidina Abu Bakar Ja'far. Asal Husein mere naon nih kayu? 1.000 saya. Banyak uring rek tare. Uring marek mere naik. Dia di pasihan 2.000 ekor kambing. Yang 2.000 eta 2.000 di dinar. Jadi berapa ta? 4.000 ekor kambing jeung 4.000 dinar. Ngadadak jadi beunghar eta netena. Jadi sanggap ilmu dayana karunia. Begitu gue nyaris kaki na aki kok tah cenah jam maneh kabeh cenah. Naon eta kambing rubah heula susunan di alam yang beujit tapi hasilna akhirna mah akhirna muncul ka Gusti Allah. Ya, para ibu sadayana tidak seberapa yang diberikan oleh nenek itu kepada 3 sahabat Nabi tadi, cucu Nabi tadi dan saudara Nabi tadi. Tidak seberapa, tetapi balasan oleh Allah begitu besar. Sakulan, oke, naik sedekah tik, naik sedekah gede kepada Nabi niatan billahi, niatan billahi. Ya, buat apalah hidup kita ini hanya untuk pamer-pamer semata. Tidak ada gunanya. Ya, hanya merupakan kebesaran di mata manusia, tapi kecil di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kemudian orang hirup ayam baca di dunia, orang pakai prinsip 3S. Pakai prinsip seberapa? 3S. Supaya datang ke iman teh ayat mau tadi ngaji 3S. S uga hiji hirup mah kudu syukur. Hirup mah kudu syukur. Ya, apapun yang diberikan oleh Allah kita syukuri. Kita memboga rezeki saeutik ingat loba jelema anu leuwih saeutik ti urang. Ya. Maka senantiasa kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun teh urang nempo kaluhur wae, moal aya rasa syukur mah. Yo aya ngadumel wae aing geus gawe puluhan tahun kakara boga ieu ari si eta kakara ke sabaraha poe gawe harus terus buka anu ngadi urang ya akhirna urang loba sugan si eta miara tuyul sugan si eta mamadi ya ka gunung kali kutung gunung lawu sugan urangna jadi suhu tetap ulah ningali dina urusan dunia kaluhur ulah ningali urusan dunia kemana? Kaluhur ya tamu aya rasa syukur ya ningali urusan dunia maka handap kurang make sendal rada buku batu menyeker kurang anu nyeker batu rogo-rogo bisa mapak-mapak acang nya kursi roda buku kieu kurang sanajan nyeker masih kira bisa deuh anu make sendal alhamdulillah teu nyeker anu make sepatu alhamdulillah ya batur make sendal nunggul ya terus begitu hidup maka terus kita akan semakin bersyukur. Cara bersyukur itu juga dengan cara kita berterima kasih kepada orang yang berjasa dalam hidup kita. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah.
sing sahaja anu teu syukuran ka jelema maksudna tidak berterima kasih kepada manusia lam yashkurillah maka eta jalan teu syukuran ka Gusti Allah. Urang baheula rek sakola ge hese tiba-tiba aya mulu geus meni sakola di dieu dibiayaan ku eta jelema teu pikeun ka urang jadi jelema jadi urang teh ulah anu baheula mulung teh kudu ingat kena urang bisa ngaji nolong ingat saha nu ngajarkeun alim-alim baheula wal bisa nolong lamun teu diajar alim jadi urang kudu nya eta naon tah berterima kasih kepada manusia ka hidup mah ka hidup mah aya hiji keluarga eta bojona di kampung tuh salakina indit ke kota teu bebeja tinggali deui wah indit pokona tinggal di lembur duaan indung jeung anakna hiji-hiji lalaki ngabelaan banting tulang kuas keringat supaya si anak sakola buru tani buru kulit kali itu kali ngabelaan supaya si anak sakola anakna alhamdulillah nurut sakola dipikeun dari sakola tengka kota ternyata pinter menang beasiswa jadi sarjana tadi dulu perusahaan asing yang besar akhirnya jadi manajer jadi banyak orang yang kemudian suka termasuk wanita-wanita waktu itu ayam bisa jadi pemajikan si eta bahwa nu ngadeukeutan aya nyantol sakuran akhirna mah rek kalaksanakeun nikah hiruan eta urang balik heula ka lembur datang balik ka lembur ka mana ka induna minta izin heula ka induna mah abdi rek nikah sareng calon bodo abdi ieu widian abdinya di widian umahnya relasinya begitu acara pernikahan di gedung yang mewah kemudian acaranya juga meriah tiba-tiba si ibu nanti di kamar-kamar ibu nanti datang si ibu nanti hari si kamar terus disusulan sama akal terus dicekurang terus ditelepon nah sudah tidak tanda tawa ibu nanti si ingat kenalnya aduh balik kalau acara ibu hari rumah akhirnya mah terjadilah pernikahan itu tanpa dihadiri oleh orang tua oleh indungnya tadi anu ngajejikeun bikin sukses tadi terus ayat acara pernikahan gitu si salakina teh ngadeukeun jalmi anu deket jadi orang lembur coba ayo sih ibu juga menceritakan padulah aya bisa cerita sebenarnya kieu cek eta jalmi teh sebenarnya manusia sebenarnya mah kieu keur calon pamajikan mana datang ka lembur eta calon pamajikan teh mere duit sapepok mere duit cek eta calon pamajikan kieu ibu nanti ibu sedangkan ya memalukan masa ada orang miskin datang ke gedung begitu orang tuanya calon suami saya lagi di rumah pokoknya cerik itu mana cerik dia anu carita ya berinya kuku tidak cerik dia kalau ada orang muslim mana lebih kehayang hadiran nikah anak maka dikikir cerik dia tadi tapi itu berbeda kan anak-anak. Nah, cerik itu eta ya anak anu luar biasa berbakti ka induna teh. Geus batal kental. Akhirnya didatangan eta ya ibunya. Pamajikan anak anu aya di dinya teh. Gampang kabeh. Si goreng kieu kalkuan mah. Ayo bisa neangan di pemajikan melobah ieu ngan aing teu bisa neangan gagal ti hidup aing. Geus nepi ka dieu. Nepi ka dieu geus menikah. Akhirna mah uih bakal kabeh tamu ge. Datang ka bunduna eta induna ieu. Nah, itu mak kapura abdi mah da abdi mah terang
hari maka terus dikira calon anak lebih baik kehilangan istri yang sebenarnya aku suka daripada pasti kehilangan pulang yang mak diambil para ibu masa dayana yang kisahnya lain dongeng dan kejadian mata kurang ternyata ibu ngadidik anak menjadi anak anu soleh didik udah selaku anak guru berbakti kan jadiin ibu dan bapak anu ayah guru udah ibadah anu terayah di doa unggal tepan susun kirim ke Fatihah kirim ke teruskan perjuangan anak teruskan perjuangan sambungkan silaturahim kasaha kalau dikasih ibu yang bapak urang ibu yang bapak urang deketin saha dan anak ibu eta salah satu cara urang ngadeket supaya urang dipika cinta ibu dan bapak dipika cinta ku Allah Subhanahu wa ta'ala tingkatkan amalan-amalan urang es luka hiji nyaeta naon tadi syukur luka dua es luka dua nyaeta sobat urang syukur penghirup dan juga ibarat jalan tinggal urang aya di jalan bawa mobil apa lalu hari kudu sempang terus kieu aya teh aya nu bolong eta nah hindari nu bolong ieu kan kitu ibarat di rumah untuk kami lurus kieu ya nah maka kita kemudian ketika mendapatkan guncangan seperti itu maka harus sabar kurang sabar aduh abi teh kiki terus terputus sabar abi teh sabar teh batasnya para ibu rek harus hari batas nanti sabar hametan batas sabar ya alladzina amanu sabiru wa sabiru orang yang beriman bersabar dan orang kesabaran terus bersabar cirinya jemaah sabar dina nalika narima kana musibahan ujian didinya nakeun sabar asobnya indah seperti gula sabar itu begitu kita mendengar orang yang kita cintai kita kasih itu dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala orang tetap katakan innalillahi bolehkah kita menetes air mata? Boleh ya itu mah manusiawi ya air mata tetapi ulah gagal urang bari jeung mingga-mingga kena pihang sama tidak menerima kan koda-koda dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kudu sabar akan berbuah indah dan manis. Bahkan sabar diberikan pahala yang tidak mampu kita menghitung pahalanya. Tidak terhingga, unlimited, tidak terhingga. Ya, tidak terhingga. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Enggak ada hitungannya kalau kita sabar, kemudian berapa besar pahalanya? Enggak ada yang mampu menghitung, hanya Allah yang tahu. Itu sabar, ya, itu sabar. S yang berikutnya adalah sholat. Setelah syukur kita mendapatkan nikmat dari Allah, kita syukur pada Allah, yakin bahwa syukur itu nikmat akan ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang berikutnya ketika diuji mendapatkan musibah, kita tentu harus sabar dan kuatkan diri kita ini dengan banyak melakukan sholat. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Kalau orang yang beriman, ya kita tolong kepada Allah dengan apa? Dengan bis-sabri was-shalah, dengan sholat dan sholat. Sholat, tingkatkan sholat. Lain dari diuji kalakah indit kemana? Neangan kayak botol, digunakan keliru. Lain keliru mana salah? Langsung keliru, datang ke Gusti Allah, datang ke Allah. Dekatkan, ketika kita semakin mendekat Allah, makin mendekat lagi kepada kita. Dekatkan. Ya, lain yang mulai datang ke karaoke, datang ke liur, aiman ke liur.
kahilangkeun kalian harita leungit keluar di tempat karaokean aya geus tapi lamun urang nyuhunkeun ka Allah mah hate orang pun dipasihan ka tenang pisan hate urang teh minimal dengan hati yang tenang kita mampu menyelesaikan persoalan dengan baik. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lamun juruk urang hayang bagja make sabaraha S tadi 3 S. Anu kahiji nyaeta syukur, anu kadua nyaeta sabar, anu katilu ulah ngantunkeun salat. Insyaallah tentrem bahagia dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para ibu sadayana sakitu pangitan anu bisa dirugikeun mun diapunten ieu banyak kebenaran. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.